Para mitra kaum dangu, wilujeng ngadangukeun deui carios nyambung judulna Jawara Demit karya Bapak Entang Sumarna. Para mitra, ieu dongeng teh etang-etang hiburan we ti Mang Jaya sapara kanca. Para mitra, atuh upami teu lepat parantos dugi ka mana nya? Oh, rombongan pagojim teh harita teh nuju ngaso teras aya nu nyakakak seuri yang para mitra saha yeun nyakakak seuri teh mangga wilujeng ngadangukeun bae nyangakeun mugi-mugi tiasa ngahibur para warga. Pagojim gancang nyabut pedangna sarta diabar geuntur nyorowok. Eh, saha anjeun susumar ka dewek, ha? Mun bener nguntup ka dewek jeung ka balad-balad dewek, hayo geura nembongan. Coba geura bilang heula. Sabaraha puluh balad silaing teh Gojim? Nah, kira-kira na bakal mahi mun dipake tanggelan pikeun ngalawan dewek? Ceuk eta nu susumar bari jeung can rek nembongan. Nah, silaing make jeung tumanya kitu, ha? Sabalikna silaing mawa balad sabaraha ratus, ha? Wani geura prak nembongan kabeh ka dewek. Cek pagojim bari jeung ngabar-ngabar pedangna. Mun silaing hayang nyaho balad dewek 1000 pijumlahinana. Tumatak silaing kabeh mending serah bongkokan ka dewek. Samemeh dewek sabalad-balad kaluar ngurubut ka silaing leuwih hade pakarang-pakarang silaing tuna dihanap golerkeun kabeh. Para mitra, barang adenge kitu kabeh balad-balad pagojim katut Ki Gomar meniting rarenyag jeung silih reret pada baturna. Malah Gomar gancang nyarita lalaunan ka pagojim. Wah, cilaka tu pak kaya kieu mah yeuh, meureun balad urang teu moal kuat. Wah, tong rek gimir euy Gomar. Keun kumaha bapa? Pikeun ngalayanan musuh rek 1000, rek 2000, rek 3000, bapa moal waka mundur lamun can dijajal kakuatanana. Cik pagojim manehna mah embungeun apes para mitra. Nah, silaing kalakating haruleng. Lain prak gerag-gerag-gerageun eta pakarang-pakarang silaing teh kana taneuh. Samemeh 1000 pedang ngamuk-ngamuk nguak ngawik silaing, ha? Cek nu nyumput bari susumar. Keluar sia keluar. Sanajan 1000 pedang salak satumah ku dewek mau burung ditada. Ayo, pikeun dewek cadumunur pantrang mulang ti pakalangan. Ayo keluar. Pagojim menicocorowokan. Sedangkeun balad-balad nama tingpuringi sengadenge 1000-1000 kitu teh. Da kataksir moal pikuateun lantaran maranehanna mah saukur aya 15 jalma. Teu kanyahoan jojleng aya nu luncat tina tampu dapuran kaso. Luncat murut tangkal albasiah tarekeu naek sakiceup geus aya dina dahan kai ucang angge bari jeung nyakaka. Jaduk ulung rampo gerot. Mun silaing wani ka dewek geura susu dewek ieu di luhur. Mana horeng eta teh Ahmadi para mitra nu tita tadi susumar nangtang-nangtan balad Gojim Durga jeung Gomar atu kacida karageuteunana komo pikeun Arda jeung Mardima. Ai geuning si eta si Atah Ado sugan teh lain si Ahmadi kurang ajar sia. Turun si Ahmadi dicacak di walang-walang sia ku aing. Ceuk pagojim bari ngacung-ngacungkeun pedangna. Turun si Ahmadi. Ceuk Ki Durga manehna ge mesat pedang bari diacungkeun. Gera turun sia Ahmadi mun hayang ditiup ke gengerong sia ku aing. Durga sekali de nyorowok. Atuh balad-balad nagis kitu mah kakaramilu nyarowok bareng. Turun sia turun oi turun sia. Pokna teh Ahmadi kalah katenang tuluy nyakakak sarta nangtang dina dahan kai. Wisi teh nyaho ieu nu ku silaing ditareangan teh. Ayeuna geus bukti aya di hareupeun sarilai. Dewek ngan sorangan sarta teu boga balad. Mun bener silaing wani geura susul ka luhur. Kitu ceuk Ahmadi manehna nangtang bangun nu salasenaker. Kurang asem sia nyana saurang mah deuleu diberi ti tadi ge ku aing teh di dapuran kaso. Sugan teh nya 1000 si waduk sia turun si Ahmadi. Ceuk si Durga mun cereng. Naik. Sok buru-buru naraek mun bener-bener lalaki. Lalaki langit lalanang jagat. Ceuk Ahmadi bari tuluy nangtung jindahan kai. Puguh we beuki mah panas musuh-musuhna. Alah tong diaran teu barudak, tuar tangkal kayana. Nah, bodo-bodo teuing sampakeun dihandap ku pedang. Di mana ragrag tiir tong asa-asa deui. Cek pagoji merentahkeun meni hararipu pisan para mitra. Atungan breg we kabeh nyampurkeun tangkal kai kedok-kedok tinggar dok nuar kai nu ditayakan ku Ahmadi. Ahmadi kalah meni tenangna karenang tung dina dahan kai bari nangkep harigu.
Sok buru-buru nu arte euy. Nah, lalila-lila teuing gawe teh. Ni kawas nu cacanya tu we digawe teh. Cek Ahmadi kalah kanang tang. Bedus ya. Daguan si Antohod. Moal burung sapat si laing sia. Awak teh deuleuh tah. Ku aing di bedos sia peujitna deuleuh. Cek Komar nyorowok di handap napsu ngagugudug. Heug di daguan ku dewek di dieu. Cek Ahmadi bari jeung nya kakak kalem naker. Bubuhan kulobaan para mitra nuar kait dengan sakedeung geus ngarokok rek rubuh. Dihanap geus taki-taki sabab rek mapag rubuh na kai jeung Ahmadi tiluhur. Orok kaya Ahmadi miulaan luncat bari ngenyang dahan kai nu dicicingan kumanehna. Dilelempang kanukeur ngagulung dihanap. Piat! Cek Ahmadi ngagorowok. Oh, aduh! Lain dikieuna para mitra ting gorowokna. Jeung ting araduhna. Nuka tinggang ku kai jeung dahan-dahan kai. Ongko Ahmadi teu polos najong dua jalma nyeta Ki Komar jeung Arda nu kasabet ku suku Ahmadi munggah ti totolonyong. Wah, bocokok bocokok. Nah, si laing tebet kabongohan geuning. Ahmadi geus nyakakak deui dina tangkal kai nu beulah ditu, kai eta dituar sarta sarua geus nyampak nangtung dina dahan. Atuh balad-balad pagojim teh tingkoneal harudang deui sakur nu tadi katinggang ku kai teh ngarasakeun maneh. Najan pating aringket ge para mitra maraksakeun maneh nangtung ting jali jeug geus teu calageur deui lantaran jaba ti lalieur teh oge awakna nyeri katinggang kai. Malah anu katinggang lebah sukuna mah ingkud-ingkudan barora abisaeun ngalawan. Mun tarung teh mah para mitra nu jagjag iwal ti pagojim jeung Durga katilu mardi. Sabab Arda mah sarua ingkad-ingkedan, pagojim kacida nafsu na nempokeun Ahmadi susumar nangtang diluhureun kai. Badus ya. Turun deuleuh Ahmadi, montong licik si hayang gelut membung adu hareupan. Luluruncatan kawas kunyuk kana tangkal kai sia. Turun. Bisi si laingnya jago. Hayu rebutan umur begelan pati, patutunggalan jeung dewek ha. Omong pagojim nulak cangkeng segala rupa. Mun bener ngaran Gojim teh jago, gagah sakti mandraguna, dipiguru kusakur jadug ulung, rampo gerot, sok geura susul yeuh ka luhur. Montong hayang gelut dihandap sia. Teu aneh ari gelut dihandap mah sia. Dihandap-handap keneh mah keur dewek mah bosen deuleuh. Cek Ahmadi di papanas. Setan alas banawasa, sugan mah si lain teh hah, naon hah? Pa Gojim teu rea omong dekat sida nafsu. Amarah teu kawadahan, kidig we para mitra. Karena tangkal kai terekel naik ngarangsod maksud narek nyusul Ahmadi panas dumeh ditang-tang. Mardi, Durga, jeung Komar taki-taki dihanap maksudna bisi Ahmadi turun kumaneh narek dipapag. Kitu deui nu kataringang kai bieu maraksakeun madeh nyararabut pedang jeung bedog dan nempo guruna nyusul naik Ahmadi. Bener susul we patuman lah kadek tah. Ceuk Pa Durga paramitra bari mureleng ka luhur. Nah, naik jago kitu geuning euy rarangsod siga nu keur ngalapan tangkal kai ku calana sia mah. Wah, kaburu ruh ripuh manten. Cek Ahmadi bari nyakakak ngoa ka Pa Gojim. Teu wudu Pa Gojim ngarasa amarahna. Eh, jagoan sia deuleuh, dicacag sia ku aing. Cek Pa Gojim terus ngarangsod malah gancang ngarangsodna teh. Ayeuna mah Durga geus dikekereket we huntuna bari melong ka luhur nyenyekel perah pedang. Barang ngadenge hinaan Ahmadi ka guruna kitu. Jadah sia. Mun turun sia moal burung dicacag ku aing dijieun daging cincang dijieun kornet sia. Cek Durga kituna teh mani jeung geus kakerot. Ahmadi barakatak nyengsirikeun deui anu ngarangsod tina dahan kai. Wah. Teu beda we ti hap-hap euy. Nah teu diajar naek baheula teh keur budak euy. Cek Ahmadi. Teguan sia Antohod ditiir sia bujurna si lengku aing ha. Pa Gojim beuki nafsu. Para mitra, barang Pa Gojim geus rek nepi kana dahan anu dicicingan ku Ahmadi, gancang Ahmadi nejeh ti luhur keuna kana tak-tak Gojim. Hup, cenah atuh curalit Pa Gojim ragrag. Bledak Pa Gojim niban kana lemah bari disada ambekanana, les kapaehan. Balad-baladna nempokeun Pa Gojim kitu teh atuh dekat sida we aramekeunana. Malah Komar ngadeg-deg we kalacat naik meni gugurawilan ngarangsod leuwih gandang manan Pa Gojim tadi. Bubuhan manehna mah bisa naik. Tapi ieu geunya kitu barang rek ngarawel dahan anu dicicingan Ahmadi, ku Ahmadi dijejak ti luhur takdakna curalit. Luk. Hak. Komar teu mangapulia manehna kapaehan model Gojim tadi. Ayeuna tinggal Durga, para mitra, Mardi jeung duaan murid Durga anu masih jarak jago ringkas.
kacida pisan ngarasa pusing, cerowok bari jeung ti popolotot kidurga. Ai ai si Ahmadi, turun deuleu sia montong kitu deuleun gelut teh. Eta mah sarua wae jeung bikang wanina ngalicikan jeung ngabongohan. Daek neungeul embung diteungeul sia. Coba turun urang patutunggalan jeung dewek. Mun bener-bener jago lalaki langit lalanang jagat. Yeung ngaran si Durga geura cobaan ku si lain. Ahmadi kalahnya kakak sarta teu kanyahoan geus jeleng tina dahan anu kacida luhurna luncat ka handap sarta koprol tuluy nago. Durga mardi kalawan kabeh balad-balad di haur beungas nu kawentar murid-murid gojim cing sok geura maju wani urang patutunggalan mun teu wani geura koroyok ya awak dewek ya ku si lain. Cek Ahmadi bari nulak cangkeng. Durga ditangtang kitu teh kacida asa disebit puh ceuli. Pudug-dug nafsu sarta pokwe kabaturna. Halik ieu bagian dewek sorangan ye. Montong rek dibantuan. Teuleukeun ka kasisiran awak dewek ye. Dina tarung jeung ieu mangkelu. Heh, Ahmadi. Nah bener si leung teh wani ka dewek euy ngaran si Durga. Anu geus pernah modaran sababaraha mangkelu. Anu kurang ajar model si leung ye. Ahmadi kalah kamesem sarta nyakakak jeung nanya ka Durga. Sabaraha hiji si leung kungsi maehan jalma teh euy. Dewek kungsi maehan jelema nu kurang ajar samodaya si lain. Geus aya kana kedepanana deuleu. Pokna bari nulak cangkeng sabeulah dan sabeulah mah leungeunna nyekel pedang. Gedepan. Tambah deui atuh yeuh sangkan anu modar teh aya tujuan. Cek Ahmadi bari mesem. Tambahan ku saha deuleu? Ku si lain Ahmadi. Cek Durga bari nyentak. Tambahan ku si lain ku ngaran Durga nu somong saperti lodong kosong ngelentrung. Ngarti? Temal Ahmadi bari jeung seuri. Lah, tong diajak nyarita Pa Durga. Mening keplas we kadinya taroh kuluna tuman. Ceki gomar manehna meni beki nafsu sanajan kakara cengkat tina kapayahan ge sedang pagojim kalah kamolotot mata si meuteun. Cicing oi, keun ku dewek model kieu mah moal burung ditarok babatokna dirombak igana. Ceki Durga bari jeung muncereng ka Ahmadi. Wah, maju siah. Durga gancang narajang ku pedangna ngancam sirah Ahmadi. Bari jeung teu kawawa ku nafsu ku sabab kitu geus teu make perhitungan deui. Ciat pokna nyorowok bari narajang. Ahmadi para mitra teu cileureun. Gancang ngagilek, kagigir bari jeung sakaligus ngabuang panarajang lawan. Set. Ahmadi bari jeung nyepak iga burung Durga. Ki Durga ngagoak bari totolonyongan. Bru disusut tapi gancang jungkir sarta nagok deui nyang hareupan ka Ahmadi. Majeuhna sia tatajongan teh euy. Rasakeun dibales ku aing sia moal burung modar. Rasakeun Ahmadi. Surudut manehna nyurudut masangkeun pedangna sarta bari rada dimaenkeun dina leungeuna lir ibarat anu keur demonstrasi we hiburan luhur panggung. Seukeut pedang teh euy atawa mintul. Cek Ahmadi bari jeung semu anu ngajebian kana eta pedang nu dicekel ku Ki Durga. Naha si laing make nanyakeun seukeut henteuna sia? Asaan deuleu. Seak Ki Durga ngaheumbatkeun pedang bari kuda-kuda ngancam beuheung Ahmadi. Orokaya Ahmadi ge tepak deku bari jeung peureupna asup kana numbuk hulu angen atuh Ki Durga ngagoak. Aduh, blak nang karak bengkang. Kurentel ku kurentelan, hulu angen asa nyelek manehna teu bisa buru-buru hudang deui. Mardi kapaksa kudu turun tangan nulungan Ki Durga nu memang harita geus singkil tur nyabut pedogna. Sugan kudu ku dewek si Ahmadi mah ditarokna ieu teh. Tuluy Mardi ngulawat ngulawit pedogna ngagigila musuh sarta kuda-kuda dina gerakan cikalong surudut surudut maju ka hareupeun Ahmadi. Garap si Ahmadi pokna teh bari tipe polotot. Mardi paling-paling si leung mah purah maling awewe deuleu. Pulain purah gelut sia mah. Tuh deuleukeun lanceuk si leung si Arda geus cingkud akibat tina purah maling awewe. Tuh cek Ahmadi bari jeung nyengsirikeun. Mardi pohara beuki amarahna ngadenge omongan-omongan Ahmadi kitu. Komo Arda mah harita rek lalajo adina gelut jeung Ahmadi. Jadi mudug-dug nafsu. Najannya ari sukuna mah nyeri urut tadi katingang kudahan kai jeung disepak ku Ahmadi. Iih, sugan ieu mah kudu dibobok sia. Kudu ajal mah. Kaceuleung luncat bari hareupeun Ahmadi sakaligus nyabut pedog keplas sakilat pisan di kadek ka Ahmadi. Orok aya para mitra, Ahmadi leuwih licin ulina, lok ngelok tepak deku bari jeung peureupna asup kana hulu angen Ki Arda. Atuh Ki Arda ngagorowok. Blak nang karak bengkang, kurentel ku kurentelan, konel hudang. Ki Mardi teu anta parangan heat ngahumatkeun pedogna ngancam tarang Ahmadi. Tapi Ahmadi lain derikat nang ngagilek kagigir bari jeung gigir dampal leungeunna ngagedig bebeuteuan Mardi satarikna bareng jeung bodogna ngaceleng
Mardi kekerepengan ngarasa kacida nyerina pepetean atungan pek dewe sakilat Ahmadi ngahanca kewong ki Mardi ku sepakan anu lain lumayan tarikna. Aduh, bluk. Mardi rubuh nang kuban balik teusik malik lantaran kapayahan sabab tadi barang ambakanana. Barang rek asup deui para mitra diimpah manten kewong naku Ahmadi. Tinggal Arda nu dibarengan ku guruna nyaeta Pagojim Turgomar jeung Durga nu geus ripuheun teu bisa maju makalangan. Ulah diantep mangkluk burung ya, piraku kudu eleh ku mangkluk saese onaman mah. Jang ji bakal modar ayeuna mah siling ti Ahmadi. Ahmadi para mitra dihurup kuduaan. Seak ki Arda narajang ti tukang, tapi sial ku Ahmadi gancang ditingang koloyong ti totolonyong. Seak panarajang Pagojim datang ti hareup muru angan Ahmadi. Ahmadi rikat panarajang Gojim tiharup dipepeuh bari jeung manehna pasang kuda-kuda dina gerakan Depok. Oh, Pagojim ngajengkang bari jeung bisa nejeh tuur Ahmadi lebah lolonceurna. Set, Ahmadi ngacungkal nang karak pengkang. Koneal Pagojim buru-buru hudang sarta narajang Ahmadi nukeur nang karak pengkang, maksud narek ditimpah ku pedang lebah tarang napisan. Horok kaya para mitra, Ahmadi ngagorentel bari ngubet suku anu narajang tihanap. Hup. Aduh, Pagojim kapaksa ngajungkel deui, datang nanang kuban tapi gancang hudang deui, bubuhan ahli maen po geus kuda-kuda dewe tur di sanghareupan ku Ahmadi, nu sarua pada geus taki-taki. Sep. Pagojim bari jeung nyurudut sukuna katuhu ka hareup, dina pasangan lancar peureup geus nyamber deui bae ka Ahmadi. Sep. Cek Ahmadi bari jeung luncat ka gigir, ti gigir sakilat pisan dampal sukuna nepi kana pigeulang lawan. Bek. Aduh, Pagojim kekerepengan bari jeung aduh-aduhan. Seak teh Ki Gomar maksakeun manehna rajang muru Ahmadi pedah nempo guruna eleh jajaten beuki amarah bae. Manehna narajang ku pedang meningah hibuk. Mungguh bangbaraan bakat tingku tarik-tarikna ngaheumbatkeunana. Lok, Ahmadi ngelok, tur tangga balicet saeutik ka gigir. Ti gigir peureup namakan kekemplong Gomar atuh puguh wae keur mah ka bawah ku tanaga sorangan katurug-turug dituturkeun ku peureup Ahmadi anu datang lir ka banding ku tanaga gaib. Aduh, kusak manehna kapayahan. Ahmadi nyakakak nempo musuh-musuhna nu geus taya petana bari sadeui ngalawan sabab jago-jagona mah geus ruksak kabehanana. Sakitu ge cukup pikeun dewek ngawarah ka silaing mah. Tapi mun panasaran kene silaing kangaran Ahmadi geura jorag ka pasantren Hegarmane, ku dewek ditunggu. Tapi deui samemeh silaing rek ngajorag ka pasantren Hegarmane, kudu bisa heula newak dulur dewek nu ngaran Ki Cipang. Cek Ahmadi bari susumar kituna teh manehna tuluy ngincid ini teu tolih kanukeur ngararingkuk nararipuh. Malah Pagojim ge ngadengeun ngan manehna teu wanieun kumaonam kawantu geus kapepet pangabisa ku Ahmadi. Sakeudeung Ahmadi geus ngiles tina panenjona Pagojim katut anak buahna. Koneal Pagojim, Gomar jeung Mardi cararengkat, malah kabeh ge cararengkat deui ari geus eueuh mah Ahmadi. Nu satadina mah pikeun balad-balad Pagojim geus kacida muringisna, sieun dipaehan ku Ahmadi. Pakat ku sieun riripuhan gitu. Kurang ngajar si Ahmadi, bener lain antepeun kaya kieu mah. Manehna geus wani wadinang tang ka urang nitah ka pasantren ngajorag. Cing kumaha Randika, wani ngajorag ka pasantren? Tanya Pagojim. Ya eta mah kumaha bapa guru we, kumaha ari bapa wantun Ki Gomar kalah kamalikeun gitu. Ari keur dewek mah wani, asa silaing ulah aya nu ngompot. Kawas bieu geuningan kalah katinggo rowok eleh ku bangkluk sasiki. Pagojim bangun nu ambek ditanya ku Ki Gomar kitu. Atuh da bujang-bujang abdi jeung sabatur-batur abdi padahal bapa ge geuning kawon ku Ahmadi. Eta mah kumaha bapa we mangga abdi mah. Bapa kawonnya kawon, bapa ngoceak abdi ge ngagorowok. Jawab Gomar sekali deui bangun ngahajang ngoa ka guruna. Ai ai. Nah, silaing bet ngomong kawas lain ka guru euy. Kapan dewek teh guru silaing deuleu? Tuh guru Ki Durga. Sedang Ki Durga kapan murid dewek? Ngahina silaing teh nya. Pagojim beuki ngamek we ka Ki Gomar. Kitu sotenan Ki Gomar mah ngarasa keuheuleun pedah manehna geus nyarypuhna ku Ahmadi. Kari-kari guruna maido kene, majah cenah ngararompod nu sidik mah nu bener mah Pagojim sorangan gitu wanieun maju makalangan, sanggeus tiguyuh, sanggeus ragrag teu menyat deui. Sumuhun Pak abdi ge terang atuh, aduh punten we Pak, kitu sotenan banyol we. Antukna Ki Gomar nyarita kitu, darek dilawanan terus-terusan mah sidik lain lawaneun manehna, pantar Gojim teh hiji guru silat nu geus kakoncara loba muridna tur loba baladna. Atuh da teu asup banyo deuleu ari kitu mah sia.
Awas mun sakali-kali de siling boga ucapan serupa bieu ka dewek tan mane sia siling bakal ditiir panghilan aku dewek. Ngerti? Tema pagojim nu masih keneh beureum beungeut bawaning ku ambek. Sawios patung dianggap si Gomar mah da memang manehna tukang heureuy. Kedah ngamaklum we, Pak. Ceuk Kidur ga minangka ngalalemu ka guruna jeung minangka ngabela ka anak muridna. Heuh, keun atuh. Pikeun ayeuna mah dihampura ngan kieu yeuh. Ayeuna tong kaparalang urang geus bocok yeuh. Bikin uluikin deh niat orang seterusna, taya lian kudu ngajorag ke pasantren, biar kadengnya pisan omongan si Ahmadi, malah cenah kudu bisa ngelehkin hela si Jipang. Rasa dewek si Jipang mah naon pangabisana, kapanya wasorangan budak bucitre kalah kakade kadut. Tapi maksud si Ahmadi mah, anu dipikir ku dewek taya lian bikin mancing orang sarerea sangkan orang bener-bener wani ngajorag ke pasantren. Dinang tu manehna diritu siap sadia, nyadiakin baladna nyusejen, kukituna orang ularek eleh geleng. Urang niang deui leuwih leuwih nu leuwih jago. Niang balad nu leuwih jago, leuwih kareresit. Nyata urang minang saraya ka batur saguru dewek baheula nu aya di air Tegal Garungan anu ngaran Bah Dongkol. Kumaha aranika satuju? Ceuk Pagojim wawancara. Oh, kantenan satuju, Pak. Iraha bade nyusul ka Tegal Garungan teh atuh? Tanya Kidur ga. Semunu haget naker, malah nu sejen-sejenna ge caruringhak para mitra. Ulah rek dipagetokeun atawa diisukeun. Poe ieu keneh kudu urang arinit. Kapalang urang geus niat ti imah keneh yen rek niat ngajorag pasantren. Tah di mana urang teu balik dua tilu poe moal katanyaan kudu di imah. Nya. Yuk urang ka Tegal Garungan heula sarerea. Ceuk Pagojim. Mangga, mangga, Pak. Mangga, Pak. Mangga, mangga, mangga. Kabeh meni raeng ngamangakeun panuju kana panganyak Pagojim atuh da panuju ari kana neangan balada para mitra. Tu jadi manehna rada aye kudu manehna init ka pasantren mararipuh jabagus disiksa ku Ahmadi. Harita keneh ngaleut rek nuju ka daerah Bah Dongkol di Tegal Garungan nu waktu-waktu ka tukang nyieun hiji gara-gara nyababkeun Ahmadi ka nyanyerian ku ayana maotna bapa jeung adi lantaran ku Bah Dongkol di Tegal Garungan. Malah nen padmi ge asal mula nama dipaling ku balad-balad Bah Dongkol pisan. Kocapkeun papsa para mitra. Pasosore keur hade poena langit lenglang taya aling-aling. Matak betah keur nu ngahaja ngalantung nyore-nyore nyirnakeun hate ngareureuhkeun kacape. Nen padmi nu harita keur aya di emper tukang ngadaweung ngabang berang areuy, bari niis ngararasakeun tiisna angin anu humiliwir. Teu kanyahoan jua kurunyung aya hiji budak lalaki ngagidig nyampeurkeun ka manehanna. Punten, ceuk budak lalaki bari manggut. Mangga Ujang, aya saha si Ujang teh nya? Jeung bade naon sumping ka Cece? Ceuk Nen Padmi bari neuteup nenget-nenget peungeut eta budak sidik can wawuh da ka karapanggi. Abdi teh nuju ngangon domba tadi teh di Tegalan kasumpingan hiji pameget mana horeng teh geuning nu jenengan Kang Ahmadi nu masantren di dieu anjeunna teh kenaleun pisan ka abdi pokna teh. Oh, ku teh panggih jeung Kang Ahmadi. Kumaha aya talatahna ka Cece? Jeung naha geuning Ujang teh wawuh ka Kang Ahmadi? Sedengkeun Cece mah ka Ujang teh kirang kenal. Nu ti mana Ujang teh jeung saha jenengan? Nen Padmi nim jo nalengteng we. Eta kaget sanapeda Ahmadi make jeung wawuh ka eta budak. Kantenan, kenal mah margi tilas tatangga abdi waktos dilemur Kang Ahmadi temal budak. Jadi kitu syukur atuh ari kitu mah Ujang. Cing sugan aya talatahna ka Cece, kumaha saurna teh? Tanya Nen Padmi nanyakeun bari pinuh ku harepan yen tangtu mana datang ge aya talatahna. Kantenan mali ieu we cen anjeunna teh miwarang ka abdi nyangakeun serat, tah ieu seratna. Ceuk eta budak. Najan budak kira-kira pi umureun 13 taun tapi nyaritana mah perceka tur sopan pisan. Nuhun atuh Ujang ku Cece ditampi. Ceuk Nen Padmi bari nampaan surat. Manehna ngadaregdeg dumeh narima surat tinukeur di anti-anti naker beurang kalawan peuting. Tur nu sakitu geus minuhan hatena. Yen taya deui nu dipikat cinta ku manehna iwal ti Ahmadi sorangan. Mangga atuh ceu abdi mah bade wangsul. Ceuk budak jol pamitan we sanggeus mikeun surat teh. Engke atuh Ujang ieu ulah wakamulih karorompok ceuceuh heula anggur urang ngareureuhkeun cape meureun Ujang teh cape. Ceuk Nen Padmi bari jung nangtung tina bangku. Sawios ceu da caket rorompok mah tu ditu lembur anu katinggal ti dieu pokna teh. Oh, lembur nangkorah Ujang teh. Ceuk Nen Padmi apalin pisan. Sumuhun ceuceuh mangga atuh da kabujeng sonten bilih pun biang arep-arepeun. Ceuk eta budak teu beunang diandeg. Nyatu Ujang ari moal ka rorompok ceuceuh lama, nuhunnya ditampi ku Cece. Ceuk Nen Padmi bari seuri leutik. Leos budak teh balik deui bari semunu rurusuhan pisan. Sanggeus budak eta balik deui kakara surat dibuka sarta dibaca buru-buru ku Nen Padmi.
anu unina kieu. Kahatur nen padmi, salaresna engkang nuju ngalalana ayeuna aya keneh dipileuweungan, mung engkang moal bade wangsul enggal-enggal ka pasantren, satu acana engkang laksana anu dicita-cita. Nyaeta bade numpes heula karaman-karaman anu jarahat dipileuweungan nu kantos ka urang sasarengan ngaguna sita. Sakitu bae ti engkang, buktosna engkang Ahmadi. Beres maca surat para mitra, Nen Padmi ngahuleng dibarengan ku nyurucut Cipanon ngalemereh masihan kana dua pipi. Kang Ahmadi, hatur nuhun geuning engkang teh masih kene aya di kieuna. Nah atuh engkang teh sanes engal-engal we mulih ka pasantren, abdi kangen. Abdi kalintang melangna ka engkang, boh bilih kenging pananasa ti jalmi-jalmi darolin. Kitu ceuk gerentesna. Nah kiji pangbet lila deui. Nah geus patepung kitu jeung Kang Ahmadi atawa encan. Mun can patepungna atuh naha lain buru-buru we balik kuring keueung teu aya maneh teh Jipang. Nen Padmi ras inget deui ka ganekna nu satia satuhu anu ayeuna keur aya diutus neangan Ahmadi tapi can rek moal-moal balik. Nen Padmi kacida melangna ka Ki Jipang sabab nyangan eta-etana ganek anu satia satuhu ka manehanna. Barang keur dilamun kitu siga nu terus rasa mana horeng Ki Jipang geus rong heap datang bari jeung semunu lalungse taya tangan pangawasan. Bajuna rangsak sedengkeunnya leungeuna mah teu lesot mawa pecut saperti nu tas ngagiringkeun muning we. Gok patepung pisan jeung Nen Padmi anu keur ngalamun turu jongjon di hareupeun bumina. Teu yeuh karereteun ku Nen Padmi yen Ki Jipang datang. Atuh Ki Jipang lalauna nyampeurkeun sarta pok tumaros. Hehe, ngadamel naon Nen, pokna teh bari manehna gancang nyampeurkeun. Renyag Nen Padmi ngarenyag asa kagebah keur anteng ngalamun ditanya ku Ki Jipang. Ae-ae, sugan teh masaha geuning maneh, Pang? Syukur atuh geus datang mah. Kumaha maneh teh salamet di perjalanan? Jeung deui kumaha kungsi papanggih jeung Ahmadi? Mun jeung Kang Ahmadi cing kuring hayang nyaho bejana. Ceuk Nen Padmi bari neuteup ka Ki Jipang, katempona Ki Jipang bangun nu kacida lungsena jeung bajuna rarangsak, atuh Nen Padmi nganpok deui naros. Lain eta katempo ku kuring maneh teh, bangun nu haropak kitu eta di baju rarangsak naha kunaon? Sumun tampi bebendu we Nen, margi si mabdi teh saep dengka ka ditu ka dieu milari Den Ahmadi. Nanging weleh teu kapendak, malih naon margina abdi pangna dugi ka rarangsak ieu. Tangtosnya ieu pisan nu bari dilakonkeun ka salira Nen teh sumun. Jawabna bari nyerenge. Perkara naon, Pang? Cingpek geura caritakeun ka kuring, kuring hayang buru-buru nyaho, ceuk Nen Padmi. Saleresna mah waktos abdi nuju milari Aden Ahmadi teh dipileuweungan, atuna ari rob teh balad-balad pagojim tea ngararudag ka abdi. Teu katawis ti tadina, nya kapaksa we abdi teh ngalawan satiasa-tiasa. Naming kumargi itu mah seueur langkung ti 15 jami tur pakarang rempeg. Atuh abdi teh kapepet teu kiat nya tibatan kedah kenging ba katangkep mah abdi teh balanyang we lumpat sakalumpat lampet. Balad-balad pagojim ngababerik pating haroak ngalabarkeun bedog. Bus abdi nguliwat nyumput dina rungkun kaleresan teu katarempeun kumaranehanna. Mung ka kuping ku abdi teh saur pagojim kieu hayu urang serang cenah ka pasantren Hegar Manu sarta urang menta bantuan heula ka batur saguru bapa nyaeta Tegal Garungan anu ngaran Bah Dongkol kitu saurna teh Nen nu mawi kedah hati-hati yeuh atos-atos pisan dina wengi-wengi ieu teh ulah naon teh karulem kitu ulah patos karulem mali tuang ramage kedah dipaparin uninga ieu teh. Ki Jipang nerangkeun panjang lebar atuh Nen Padmi meni ngarenghap narik napas tina bakat kureuwas nampi wartos kitu ti Ki Jipang. Duh Gusti, aya rancaman kitu ka urang teh Jipang, kumaha teuing atunya akalna? Padahal upama teu burit-burit teuing bisa kumaneh sakalian ka Kang Ahmadi diteangan sabab ieu pisan kuring narima surat ti Kang Ahmadi. Dibawa nage ku budak lalaki malah ieu geura suratna oge, ceuk Nen Padmi bari nemongkeun eta surat. Ai geuning, nampi serat ti Aden kumaha cenah kasaurana teh dina eta surat teh Nen? Ki Jipang bangun anu kageuteun pisan. Geura ku kuring urang baca. Balon Nen Padmi bari surat dibaca. Digerendengkeun cukup kadengingan ku Ki Jipang. Ki Jipang meni dengdek-dengdek bae ceulit. Lucu pisan atuh eta mah nya Nen nya. Tau pami kitu mah atuh Den Ahmadi teh tangtos aya keneh dipileuweungan. Kumaha pami ku Sim Abdi we bade diususul ayeuna keneh kawidian ku Nen, ceuk Ki Jipang bari nyerenge. Entong ayeuna mah Pang geus burit teuing, keun isukan. Waler Den Padmi. Saleresna mah kieu Nen,
pang nasimum abdi dongkap enga-enga ka dieu teh nepangan endeun teh. Periogina mah mung sejanga wartosan ancaman-ancaman ti pagojim we nu bade ngarugrug ka pasantren. Tina kituna margi tugas sim abdi milari den Ahmadi teh teu acan hasil. Abade wangsul dewe ayeuna mah kaleuweung sakantenan milari den Ahmadi. Oge mamanawian bade ngintip-ngintip datangna nu bade ngarurug di mana tos katawis rentang-rentang. Abdi bade enggal ngawartosan ka dieu supados di dieu sayaga pokona sadayana pada sayagi lah tatan-tatan mapag dongkapna musuh. Panginten para santri oge tangtos bela pati ka salira enden teu rawuh ka tuang rama ceuk hiji pang manehna niat rek init deui. Syukur pisan atuh pang ari boga karep kitu mah. Ngan bae ceuk kuring mah montong indit ayeuna bisi ka dieu engke aya nu ngarempuh. Meureun kuring teh kacida keungna taya maneh mah. Leuheung geuning ari aya maneh mah sok bisa we nulungan ka kuring ceuk Nen Padmi. Numawi eta Nen, sim abdi ge sejabu mela ka salira Nen, numawi bade ngahajang ngintip datangna musuh bilih teu kanyahoan daratangna kitu. Di mana musuh-musuh daratang abdi engga bade lumpat wawartos ka salira Nen kalih tuang rama, sangkan para santri siap mapag musuh. Piraku upami dilawan ku seueur deui mah dugi ka teu kiat. Kukituna nedawi diwe den abdi teh bade mios deui ayeuna mamanawian deui den Ahmadi tiasa patepang sareng sim abdi kitu ceuk hiji pang keukeuh hayang ini nya atuh rimaksa-maksa teuing majig teh teuing pang ngan pomasing ati-ati ulah rek lalawara maklum itu mah jelema geus kacatur jadu gulung rampo gerot jelema nu teteh kadan hayang binasa kapapada sedengkeun urang mah sakada rek mempertahankeun diri kitu ceuk Nen Padmi mepelingan ka hiji pang. Ya mudah-mudahan we Nen urang sadayana dilindungan ku Allah Subhanahu wa taala aya dina kawilujengan ulah dugi ka tiasa karanyah ku garolim. Sumangga Nen sim abdi bade mios atuh ceuk hiji pang bari rek cengkat rek init. Ayeuna-ayeuna kehel atuh pang kapan kudu barang dahar heula salse tong rurusuhan eusian heula beuteung bisi salatri kuring mah melang ceuk Nen Padmi bari neuteup ka hiji pang. Sawios Nen margi sim abdi mah kapan waktos tadi dipaparin bekal ku Nen masih kene aya satimal deui yeuh tayu dina kantong, jawab nya atuh ari kitu onaman mah syukur jig didoakeun ku kuring sing salamet. Sawangsuna Nen mudah-mudahan udi kantun aya dina kawilujengan sadayana. Mangga tuh Nen ceuk hiji pang bari jeung buru-buru mungkur init ti payuneun Nen Padmi. Nen Padmi neuteup bari gerentesna. Tetela maneh teh satia ka kuring Jipang. Mudah-mudahan maneh aya dina kasalametan. Meureun sanajan kuring geus ririmitan jeung Kang Ahmadi, upama téh mah pareng maneh moal lesot ti kuring, tangtu dibabawa najan ngumara ka mamana oge. Tidinya Nen Padmi buru-buru ka bumina, tapi perkara caritaan Ki Jipang teu acan diwartoskeun ka Ibu Ramana, bilih ngagentarkeun mamanahanana. Kacaturkeun pagojim jeung sakabeh anak muridna teu tinggaleun Arda jeung Mardi. Pada magrib geges narepi ka Tegal Garungan ka tempat Bah Dongkol tea. Punten kulan, pagojim jojol pupuntenan we bari jeung ngetrokan lawang Pantoguha Bah Dongkol. Mangga, saha teh nya? Bah Dongkol bangun nu curiga, dumeh wanci kitu aya nu ngetrokan panto. Akang tiha urup eungas, ceuk pagojim. Oh, Kang Gojim kitu? Tanya Bah Dongkol. Tah bener akang, jawabna. Gancang panto dibuka, katempo ti jero keur ngaberes balad-balad dagol dina korsi aya kana 20 mah. Sigana keur ngarobro atawa keur ngatur-ngatur pikeun yangan rezeki dina peuting ieu. Waduh bage aki sobat. Nah, lawas ti lawasnya urang teh ka karapa tepung deui. Nah, sok ka mana wae ari akang? Ceuk Bah Dongkol bari ngarontok. Eta Kang malah teu ari ku balas tatanen we di kebon di huma ongkos sajabana teh sok ka papancenan ku barudak. Dia lajar main po atuh saban peuting tara yeuh tawong nu matak akang mah tara bisa liar sebalikna ki sobat ti dieu tara pisan nganyang ka akang. Nah kumaha di dieu sarua deui keur sararibuk ceuk pagojim bari gek diuk dina korsi. Atuh murid-murid pagojim sabada sasalaman jeung pribumi kabehanana kakaraguk gek darariuk sawareh dina korsi nu teu kabagian mah dihanap sarila dina sama. Sim kuring kacida bunga na kadatangan ki sobat anu memang sobat daliti baheula. Tara-tara ti biasana akang bet kersa datang ka kuring tapi aya ge reuwas yeuh naon sababna pangna ki sobat nyaeta akang sapara kanca dina ieu wengi bet tingguruduk bangun rarusuh naker daratang ka dieu. Wah, aya pibahyaeun yeuh, ceuk Bah Dongkol.
Ubuhan ka sobat Dali tara ieu make basa nu lemes duanana ge geus teu asa-asa, sok komo kapan keur salua dialajar pencamah, sirikna teu sia aing we manehna teh ngan ayeuna mah ngabasakeun akang teh pedah pagojim rada saluhureun bah dongkol dina umurna. Ih nya eta pangna akang datang ka dieu teh sapara kanca saayeuna nyaeta saenyana mah boga udagan nu kacida lingasna. Diberi kaditu jol tiditu, diberi kaditu kadieu ngiles taya tapak-tapakna acan. Akang teh ngarasa teter, jabat dikitu bet kacida pisan pika keheuleunanna. Baladna nu diudag ku akang teh sapara kanca jalma buncireung, buci treuk beuteungna tapi teuing sok nyiruman bae datangna, teu kanyahoan jeleger-jeleger ngababukan ku camati. Da ieu nu matak akang datang ka dieu teh maksudna mah, rek menta tulung, menta tanaga bantuan akang. Kitu ge mun di dieu rido ka akang ngabantu, kitu ceuk pagojim atuh bah dongkol teh molohok. Kitu deui balad-balad bah dongkol meni caruring ha. Ke. Nah, saha jelemana nu ku akang keur diudag-udag teh? Urang mana jeung saha ngaranna? Naon pangna ku akang dibeberik? Nah, boga dosa ka akang? Jeung deui saha ari budak buncireung teh ngaranna? Susuganan bisa kuring nulungan, pira ku atuh ka sobat teu bisa nulungan onaman mah? Tanya bah dongkol bari nyerenge. Kieu Ki Adi. Ari nu dibeberik ku akang teh urang pasantren Egar maneh ngaranna si Ahmadi. Pangna dibeberik bongan geus nangtang ka akang jeung murid-murid pun akang. Kaduana geus ngahina ngarebut pibojoen murid akang, tah ieu pibojoen Arda. Kakara nyarita kitu bah dongkol buru-buru megat kalima. Ke. Ahmadi, sidik mun kitu mah Ahmadi nu kungsi mayan anak sim kuring sabab manehna masantren di Egar maneh. Cing. Ari pibojoen murid akang nu dipalingku Ahmadi teh saha ngaranna? Ngaranna Nen Padmi, putra ajengan pisan. Jawab pagojim, oh tetela. Arinya eta nu ngaran, oh bener Ahmadi, bener. Ceuk bah dongkol, tadina mah rek sapok-pokeun yeun Nen Padmi teh nyaeta nu dipaling ku manehna tur dijual ka Lamdaur, dibeli sok asal ku Sira Ahmadi bae, sanggup nama sanggupeun Lamdaur teh ngan nepi ka kiwari can mol-mol. Tah geuning ki sobat ngarti ka Ahmadi. Nah, akung si ki sobat memusuhan jeung Ki Ahmadi. Ceuk pagoji marah mah, lo nya eta panumaehan anak sim kuring ge Ki Ga. Anu Ki Ganar teh dipaehanana ku Ahmadi. Kapan si Ahmadi numaehan Ki Ganar teh? Numata ku sim kuring keur dikakalakeun. Kuring kungsi marentahkeun ka Lamdaur sangkan bisa newak si Ahmadi. Bisa neukteuk beuheungna, sirahna bawa ka dieu, tapi nepi ka wanci kiwari can rek mol-mol. Tapi mun kitu tangtu akang boga kayakinan yen si Ahmadi bakal beunang mun dibantu ku sim kuring sapara kanca. Nya keun bae ku kuring dibantu. Hayu urang aparak teangan ka mana bae. Sim kuring teh can punah ka nyeri mun can males pati ka si eta. Tuman ceuk bah dongkol asa boga pibatureun. Tong salempang Ki Adi asal dibantu pun akang mah peuting ieu ge tangtu beunang. Ayeuna tong kapalang urang kurubut rurug ka pasantren. Tan wande si Ahmadi aya di pasantren Egar maneh. Perkara di Egar maneh nya sajabana ngepung si Ahmadi rek newak si Jipang budak buncireung tea nu ku akang dicaritakeun tadi. Eta teh jahat pura ngahalang-halang dina sagala perkara. Kungsi beunang ku akang malah jeung Padmi sakalian. Beunang alatan si eta bisa kabur atuh Nen Padmi dibawa kabur deui nya lapur we nepi ka ayeuna. Lamun si Jipang geus beunang pasti moal aya nu ngahalang-halang deui sabab perkara si Ahmadi tai kuku. Saukur lulumpatan, sulumpat-sulumput wungkul di pileuweungan. Tapi kapan ari si Jipang mah nutur-nutur Nen Padmi salilana? Numatak perlu si eta heula nu kudu dipodaran. Cek pagojim. Hah, akang mana tuh pira kumang keluk saese. Kapan pira budak buncireung nama eleh akal. Eleh lingas, tewak we najan ngahalang-halang ge. Tong diantep, podaran sakalian. Bakakakeun di leuweung gantung keun dina tangkal kai. Cek bah dongkong. Ngababarikeun pisan ni hararipu para mitra. Duh. Numatak si eta sok nyiluman teu kanyahoan ngilesna. Mun keur nutur-nutur Nen Padmi jojol urang, ngeros teu kanyahoan. Nyaho-nyaho beledog ge mecutan ku tinu buni. Atuh ripuh balal-balal akang teu tingjarung kal, temal pagojim. Ku pagojim teu ieu dibejakeun perkara tarung jeung Ahmadi mah. Sakitu loba nu ngarempug jalma saurang manehna teh teu muat ku Ahmadi. Daeraeun majah teh mun Ki Jipang sok nyiluman para mitra. Lah keun sim kuring, moal burung beunang lah dibantuan ku sim kuring mah. Rek nyiluman, rek nyileman ge, rek juri grek setan ge moal burung beunang diringkus ku sim kuring. Keur naon atuh urang baheula duaan jeung akang berkakalero berkakidul neangan guru nu jararago.
nu kawentar lamun dina waktu kieu urang teh teu bisa digunakeun. Keun sigana SIM kuring tah nu bakal ngamuk nguak ngawik di pasantren mah. Tong hingganing si Ahmadi dah ajenganana ku SIM kuring rek dijajal. Hayang nyaho ilmu kiai teh jeung ilmu urang teh eleh mana lah atawa sakti mana urang jeung kiai mun diadu. Sigana mah bari ari kasebut kiai mah sapira pinter ngaji Quran, pinter dalil jeung hadis-hadis. Tai kuku atuh Kang, main poma sigana moal beceuseun sakali diga beri ge moal teu ngoyompon. Tuluy ngompol jigana. Kitu ceuk wadonggol. Manehna nyombongkeun diri boga rasa manehna jago, gagah rongkah sakti mandraguna nguntup nguyup getih batur, ujub ria takabur, nganggap kanulian teh aya dina dampal sukuna pangartina teh. Asa aing pangjagona mo aya sakolong langit anu gagah manan manehna ceuk parasaan manehna mah. Waktos nasee para mitra hanya kala pisannya duh dewi kadieu heula dongeng enteng nuju judulna nyaeta Jawara Demit karya Bapantang Sumarna.